datang sieu maji kacau kumaha lain naon aja budeg buat inget cager mau cager-cager pingak kiamat oge budeg jadi anjing jauh budeg aduh api-api ngalamun aduh padahal mah budeg dunya teh sepi dina cilikna teh ngaguruh we calukan batur-batur oke bos oke siapa ukti tidak robah-robah ini juga ayam pelung apaan kita gaul gaya mohek kumasia calukan batur-batur oke bos go hey my brother everybody come here naon come here teh let's go teh nyaranaho teh kemon komo eta kemari kesini kesindang ye kemarau kadieu di Asia dan naonan ini lebay lebayan gustinya sakedap depan orang pakai lebayan lebaran goblok lain lebay nya aduh kacau euy naon atuh lempes buukna tuh buuk aing lempes jalan tol mun jadi kieu bari jeung kena beca kanginan wah aji kacau naon jol kacau datang sieu maji kacau kumaha lain naon aji budeg buat inget cager mau cager-cager pingak kiamat oge budeg jadi anjing jauh budeg aduh api-api ngalamun aduh padahal mah budeg dunya teh sepi dina cilikna teh ngaguruh da budeg teh kadenge budeg anjing aduh aing nyaho sok lalaju dina YouTube budeg aing nyaho anjing tahun kemarin keur hujan budeg kene teh aya nege pasti budeg deui dia teh kita nanyakeun ka aing saha nu maot tadi bapak maneh maot pasti teh kitu innalillahi wa inna ilaihi rajiun ubaran atuh kututut aja bener gitu nyaho anjing tutut lebok jeung balongna ku si anjing aduh wah akan tutut anjing akan aduh sepi we cilina tuh geranya bisi majarkeun aing bohong tempo ku sia hayang nyaho nyangakeun semua pangabaktos Gusti ditarima ulan tuh bener aing mah nyahoan anjing budeg tong dijawab Gusti entong percuma mending meser obeng keur naon rogok ceulina tuman atawa nyanak bor kaja bor ceulina tuman sakalian disoder dicor ku timah nyangakeun simah pangabaktos Gusti ai ditarima naonana iya aduh aitan resep si anjing diri euy aduh kita minta tolong ke aing geranya geranya biji majalkeun aing bohong minta tolong ke aing geranya enggak sakedeung-deung nempo ka aing geura ning teu eta tempo ku si anjing maka nempo ka aing geranya minta tolong geranya bisi majalkeun aing bohong ieu mah tempo ku sia iya tuh tempo tuh geranya ya we merong tuh cek aing oge anjingnya merong ka aing mah apa aing masuk lalajo dina YouTube aing apa lu anjing goblok
meni bau bangke sasungut teh geus ngalabok bangke sia teh bangke tutut insyaallah aduh naon kadengena si Haji ge aduh insyaallah dapan urang teh umat Islam anu mampu papan dina bulan ieu teh urang teh kurban nyata wajib anu mampu mah kurban bulan oh seueur kurban mah aya sapi aya doma me tiasa muning tiasa atuh nu osok we onta panginten tiasa nya ngan di urang mah pan teu aya onta teh nya naon hah doma kan doma entong mah teu bisa sia kurban ku entong sanajan entong aya 3 truk teu asup kategori agama naon sia kabida-bida teh mun eudeuh oge eta entong anu satruk teh jual heula beulikeun deh mobil geus boga mobil beulikeun deh kana doma aduh make polo atuh agama naon sia aing mah teu ngomong anjing sia dedengianana ka mana karep tah kitu atuh aduh anjing tah kitu mata koge urang teh kudu ieu kudu diajar merekan diajar beragama teh ulang ngarasa aing pang benerna dina agama mah diajar ka ulan oh alhamdulillah di dorompok teh abdi teh ayeuna teh muka pasantren nya pasantren murid di mana alhamdulillah ayeuna teh abring-abringan di pasantren abdi teh naon oh di etang teh ku abdi ayeuna santri teh parantos aya 3 jalmi sia loba cenah 3 jelema aduh naonana 3 jelema anu 2 mah pun anak tanu hiji eta anak tetangga eta ge menang nyiksa lebat alhamdulillah ka abdi kitu alhamdulillah naonana anak yatim dan anak me kade ulan kiatu hiji-hiji abdi lieur yang ngajawabna si anjing eueuh nu nanya ge aduh anjing ada alhamdulillah ada abdi masuk dakwah nya teungkeut diajar bener nya alhamdulillah diajar ulan masuk aya eta ge nu ka abdi kitu tah da abdi mah teu ngahargakeun nya teu ngomersil sabab naon ceuk katerangan anu ngajual ngelikeun ayat-ayat pangeran kana barang teu sapira kade ulah dikitu-kitu teu meunang ngajual beulikeun ayat-ayat pangeran ku barang anu teu sapira eta abdi mah matak abdi mah teu ngahargakeun eta cenah mere 2 juta alhamdulillah itu naonana biasa we dina muludan dinu hajat sepitan sunat ngawinkeun Agustusan gitu naonana oh pun bojo mah tara dicacanak da kalarisan pun bojo teh ieu namanya mualaf nya ya lamun sia jadi ustad ulan aing ngomong aja hei naon aing ngomong lamun kabeneran sia jadi ustad kabeneran sia keur dakwah di panggung ya sia keur dakwah aing ngaliwat kainya sia keur dakwah panggung sia adalah gaji ku aing tah sia keur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aing mah dihandap panggung sia gosrek tak itu atuh ngadukung aduh aja ngadukung aduh aja gitu naon kadengen aja kana geus dahar acan teu acan aja kana nyatu ngadenge aduh mau balik aja mau balik duduk ulan teu ngomong
tah kudu ku itu ngomong mah dengekeun ku sia tah hakal anjing bener eta mah alhamdulillah ya Allah naon geus lohor deui ya anjing aing becus disangka bedug aduh